namun anu komat lain nu adzan makruh. Jadi mana nu adzan etalah nu komat. Aya sahabat azan begitu nu komat nu sejen ditepak ku Kangjeng Nabi ai tadi sanu azan pulan pulan deui kecuali ka aya uzur lamun eueuh uzurna mana nu azan etalah nu komat jadi diborong nyana nu azan nyana nu komat ulah beda-beda Zaid azan Umar komat ulah kitu nyana nu azan eta nu komat Abi mazhab Syafi'i azan tangan sakadar sunah muakkadah hungkul geus lamun teu azan teu sampurna hanya menuju kesampurnaan hungkul lamun teu azan ge jadi bae teu kudu ada salatna teu azan ge mata di mazhab Syafi'i mah sorangan teu kudu azan komat bae cukup urang salat zuhur sorangan bae teu kudu azan awak-awakan komat bae Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatus shalah Allahu akbar la ilaha illallah salat lobaan duaan sorangan komat mah kudu bae sunah tah ditanyakeun pan kiai sareng salat aya lobaan ona maya batur atau duaan aya nu sajen aya sorangan kabeh kumata sia-sia sorangan ge ditukang jin ngamakmum ka sia oh jin mantek ge sia sing ada salat ti penting sorangan bae awas ya awas besi-besi kieu dong urang salat isya sorangan bae di masjid geus asa hayeuh haju urang komat Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatus shalah Allahu akbar la ilaha illallah salat urang sorangan ye aya pan di tukang jin mamunya na dehem cuk urang sae teh nu dehemnya salat sholli fadlan 'aisha ya barakatuh lillahi ta'ala nu bagus mah cek Imam Sopena imaman tekadkeun bahwa di tukang teh anu berjamaah imaman lillahi ta'ala Allahu akbar biasa bismillahirrahmanirrahim amin beres rakaat awal rakaat kedua rakaat katilu urang teu beres cak jin teh ku kieu salat teh ditarik ku jin diseret dikaluarkeun loba eta nu kos kitu ka resi gade diseret ku jin ada sing ada salat sorangan teh antara jin deuleukeun bae jin deuleukeun wah teu beres salat bisa muparokoh jin di tukang aduh beres ini masalah saya teta sunah bae komat gilah azan geus urang kuari nyaho sasakalana azan hiji ye nyaritakeun masalah kabingungan lain bingung hayang boga pangundang khusus pikeun salat ternyata iya hasil mimpi adalah adzan pasti terapkan di subuh iya ditambahan ku kibilal maka as-salatu khairum minan naum datanglah kuari ka urang alhamdulillah kegunaan adzan iji dek sholat geus puguh sunah nomor kedua dimana orok lahir ka dunia orok lahir ka dunia nu katuhu adzanan ku bapana mun aya bapana mun bisa mun eueuh ku sabae nu kenca komatan maksudna supaya nu pangheulana ka denge kunyana undangan salat adzan ngaranna abeh begitu gede nyana teu kudu hese deui engke salatna lantaran pertama nu ka denge kunyana adzan degeraan mata bapana nungguan mun emak pamajikanna keur ngaheujeun maka mamana tungguan bisa lain yes langsung adanan Allahu akbar Allahu wakatuhu orang gak dulu orang pesat cicin beres kenca Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu beres sampai selesai kedua katilu nalika maot dek dasupkeun ka jero kubur azanan sarua bae ngan ulah komat lantaran eueuh salat pan di jerona tu beda nya geus azan anu endek asup ka jero kubur disarupakeun kana azan nu kakara kaluar tina rahim ibuna ngan antara musabah jeung musababe kudu aya wajah parkuna wajah parku teh wajah beda bedana ari kakara kaluar ti rahim mah make komat lu asup ka jero kubur mah ulah make komat sakitu bae
Tuh, nanti kurang lamun nguburkan anu palalinter mah ulah make komat. Aya sok ustad make komat teh ulah digegeregkeun besi batal jadi ustadna. Dap kan si isinin ke betoel. Mama ngajina di mana? Coba tanyakeun ka kiai. Kitu eta si aing ngasukeun naik ulah haju ditegor, abong-abong urang geus bisa pea. Weh, tat, weh, jangan pake komat tuh. Waduh, jangan ge marah mempertahankeun marah panjenengan. Untung nama teribut-ribut be ulah kitu antepkeun bae ulahna. Antepkeun, okos kula pernah nguburkeun di hiji daerah lobaan jasa. Barang geus kitu aya kiai, cak kiai teh aya cekon nanya ka kula, kiai ieu di mana ye mayit guruna di dieu bae di hareup lantaran belah ditu aya pager, pagerna pager kawat. Belah kidul teh pager kawat di dieu bae di hareup cek kula teh yeuh, geus. Aya kiai nu datang. Weh ulah, tetep di ditu bae di pager, di ditu bae belah ditu. Ulah mah mundur bae sabodo nya anak. Dat bae, tetep ditu. Digulusurkeun cara Kangjeung Nabi cenah kieu ka deukeut. Lamun nguburkeun teh di ditu ka dieu. Ulahna cicing bae. Cak anu nguburkeun teh atuh kubakeun kiai. Yeuh, kieu atuh. Bukunya anu ditarik. Ya Allah nu daek muka pager pan jak kawapan. Mangkaning takal kadongdong gede atuh kiai pan nyabut. Hakan ku sia. Ya sia kiai kolot teh tekos kitu tapukeun mah mempertahankan udeng-udeng kajeng kumaha ge kula seuri we. Hayu sia efek teu kacabut ku nyana. Teu kacabut kawat teh atuh tetep cenah cenah kudu di dieu we. Bongkar. Aya tah didinya setengah jawara kiai atuh hese-hese amat atuh di hareup ae lah. Kudu ngabongkar pagar sagalan ge kudu magerkeun deui. Kiai daek magerkeun deui. Cicing we nyana geus di hareup ae. Tah hadena gaya usat menang aing. Aing seuri we dinya hakan ku sia lah. Untungna mah urang pahakan-hakan we. Lain geus bugu di dinya teh aya pagar kat mun kitu mah ulah kitu. Nu mantek nanya kiai kunaon kitu nu mantek di dia? Itu aya pagar kawat banyak kudu dia teh. Oh heeh atuh mantek naon bos kitu. Ieu mah ku lantaran nyana hayang hebat lantaran kolot nyana asap pake pegat-pegat jejer. Oh atuh ku sia. Malah masih anu nyabut, si anu nguburkeun, si anu azan. Los, aing mah atuh tenang merdeka aing mah. Teu aya hayang kalem teh kos kitu eta. Nyana geus patah-patah tebantuan atuh aing geus kana ieu. Nu ngabantuan deui tolol teh masyarakat. Kampak cek geuna kampak ngan aya teh jelema nu tamantek jawara teh ya. Bagus teh kos kitu. Datang ka dinya. Samping lagi ngusik ka dieu kacangkengkeun. Kiai hese-hese amat atuh di dieu bae. Lah ieu sunah-sunah ge pa dieu. Waduh, engke kudu diterapkeun deui kiai lain mager. Cicing bae nyana. Teu di dieu ya gagar. Ya kos kitu bae sapira utama doang. Ieu ge lamun aya anu ngamburkeun azan, antepkeun berarti nyana teu ngaji jamul jawame. Jadi teu ngaji tasbih nyana teh ya. Na ieu wajah parkuna ulah ngasupkeun ka jero kubur mah ulah make komat azan bae lantaran bedana ari orok mah deuk terus ngalaksanakeun salat ai di jero kuburan mah henteu. Geus asup azan. Begitu diasup ka dieu huluna ka jero kubur mulai azan. Mulai azan pas keur ditampa sup ka jero kubur mulai azan Allahu akbar terus bari digolosorkeun ka handap terus sedang ka jero selesai ulah geus di handap teu naon teu nama utama nama begitu huluna asup ka jero kubur tek kakarek azan ya Allahu akbar abeh pas nyana asup ngadenge suara azan langsung teger hatena mulai asup ka jero kubur nyana deuk pisah ti alam dunia ieu ieulah ngaranna kiamah mulai yaumil akhir teh amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi tawa yaumil akhir teh mimitina adalah kubur asup ka jero kubur eta geus yaumil akhir. Yaumil akhir teh poe akhirnya na geus moal manggihan Sabtu deui moal gajihan deui geus. Heuh geus yaumil akhir geus. Moal aya geus mata. Begitu asup ka dinya azan. Tanggalana nya kana kadenge ketika asup ka jero yaumil akhir azan. Abeh tenang di jero hate, di jero kuburan. Tuh kitu ulah haju riweuh asup ka jero kubur teh suara ieu suara itu suara pan urang ku azan mah cari cing kabeh. Begitu asup ke jero kubur azan kabeh cari cing mulai ngobrol mah naon Allahu akbar jadinya asup na tenang
lamun diasukeun anu eta teh pabeulita eta kakarak geus aya geus di jero kakarak kadar bagus mah bagus kurang doang. Nu bagus mah ketika asup tek urang caricing azan. Allahu akbar Allahu akbar. Mana deui indek beberangkatan urang azan heula sunah ka Surabaya urang sunah azan. Ndek ke Bandung urang sunah azan heula dilawang. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar azan. Mana deui di mana-mana aya orai di imah urang aya orai hideung eta sunah diazanan heula. Ulah waka dipek-prekan bae azan heula. Aya orai ngaringkel atawa orai leleumpangan di bilik atawa aya orai di mah di mana bae azanan heula mun warna hideung. Allahu akbar Allahu akbar sampai selesai teu kudu komat. Jamal mal salat pan orai mah. Azan bae. Engke nya cicing we atawa ka handap ngegepluk mun gagal ngegedepluk na ieu antep ditinggalkeun ku urang teh mun aya bae parancahan ku urang wahai orai maneh teh ieu cicing lain di tempat maneh ieu mah tempat kula sekeluarga di dieu atuh kadatangan ku maneh di dieu teh ieu teh jadi gangguan ku ayeuna sakitu mun maneh orai asli silahkan cicing di dieu heula mun maneh lain orai asli mangga geulah nyilip tutupan atawa antepkeun tutupan apa geus plak meunang bangsa 5 menit buka moal aya mun jin mae mun orai asli ngaringkuk bae payahan berarti sia lain orai jin ye orai bener sia. Nah, bayahan ku urang bener orang asli. Lamun orang jin mah tetep bae. Ieu eueuh ka jeung ku kumaha. Atawa ngolosot nyana, nu kapanggih ku kula mah ngolosot. Orangna sagede kieu sagede leungeun. Aya liang leutik ba urang kancing teh. Urang kancing baheula tah. Kancing kolot baheula teh anu make bor teh. Tah, aya orangna sagede kieu hideung. Numbat cenah asup ka dinya mah pan heran urang. Pan orangnya segede kieu tapi asup ka liang teh. Oh berarti lain saorai-oraina. Tuh kitulah orai. Entak teh cek Kangjeng Nabi izan nu dialih salat di mana-mana di azanan salat adbaro setan. Setan kabur asal ngadenge suara azan setan kabur lahu dirotun bari tepirit-pirit hitut. Setan hitut lain hitut leutik hitut gede. Durut. Durut kata hitut gede mana durut. Jadi di mana enggak ada yang suara azan setan mah kabur bae pokoknya mah. Datang ke mana? Hatta la yasma'al adzan sehingga nyana teu ada yang suara azan. Mun masih ngadenge kene suara azan mana kabur bae terus. Padahal ku ari mah mangkaring make speaker. Jadi aya sa Allahu akbar Allahu akbar kabur nyana ka pasar Kemis. Di pasar Kemis aya deui azan. Allahu akbar Allahu akbar kaburnya nak ke pondok di pondok ada ini azan ngan letik suarana aki-aki di pondok Allahu akbar Allahu akbar nah hanya rada dari sini di dia batu patih sian tuh ingai pendeknya na ya ma ya azan na ya terus datang kanya na tengah dengan suara azan ke mana lompat lompat ke sebaik itu macakan jin Nabi izanu di alih sholat akbar seton di mana-mana di adanan sholat teh. Nah, setan kabur lahu duratun itu terpirit-pirit hatta la yasma'al adzan sehingga teu ngadengkeun adzan. Kakarak nyana geus teu kadenge adzan nyana. Waduh aing mah disiksa cek nyana. Sirahat nyana ngan rokok lisong. Aduh mana geuna. Eta setan, mentek lamun aya jelema ngadenge suara adzan teu ka masjid, lompat eta setan. Berarti itu setan itu. Berarti kerjurup setan kadinya. Suara azan. Allahu akbar. Lompat setan. Kemana yang nyilip? Kemana yang nyilip? Aya. Datang ke masjid didinya. Ke nonton TV baik. Hasup jana ke jero kade. Sak. Ampura. Cek nyala teh. Yang nyilip bola. Lantaran yang nyilip. Nggak dengar suara azan. Kan jeng tadi. Ke jero hati jelma ke nonton TV. Nggak sih dia baik. Yang nyilip dia. Kepanasan yang. Jangan ada nggak dengar suara azan, jadi siapa ya? Guys, udah sholat siang, jadi baca ngain gitu. Nonton TV gede kan TV nawak, gede kan kita nonton neta. Oh jogetnya, oh guys mantep pusingnya tuh. Wah, yang TV nya tadi.
tarolol. Dan jadi berarti lamun di lembur azan didengungkeun kemudian setan lompat terbirit-birit yakni embungin salatnya nama geus tatangga nu teu daekeun ngadenge suara azan teu daek datang ka masjid eta adalah si anu ngomong setan deui. Hayang mangan ngajalanan doang. Setan. Atuh berarti loba jasa sama setan. Loba tuh setan kabeh meureun. Tuh kitunya ialah azan dalil bahwa azan teh aya na ieu ulah ngajadikeun pamimpin ka jelema anu sok ngejek-ngejek kana azan, ngejek-ngejek kana salat lantaran zalika bi annahum qaumul la yaqilun. Zalika teh eta jelema anu sok ngajadikeun ejekan terhadap azan jeung salat eta mah bi annahum sebab eta jelema anu kos kitu qaumul la yaqilun. Kaum anu henteu berakal anu sampurna yani akalna teh sampurna jadi lemah lamun sampurna akalna mah atuh nisayana na ngadenge suara azan teh pasti nyamperkeun azan minimal merenung heula moal ngejek lantaran azan eta adalah panggilan ti Gusti Allah kita menghadap ka Gusti Allah naha make jeung teu daek menghadap langit bumi katut esina ieu teh meunang nyitakeun Allah kuari Allah ngundang kita salat kunaon atuh jelema ciptaan Allah di kita salat teu daekeun salat ngadenge suara azan teu daek nyamperkeun azan eta berarti jelema kurang akal mun akalna sampurna mah nyana sadar aing diciptakeun ku Gusti Allah kuari Allah ngagerokeun aing atuh mandak naon aing ngadatangan panggilan Allah geus jelema eta sampurna ngaranana lantaran diciptakeun ku Allah Allah kuari manggil atuh kuari urang datang ka panggilan eta berarti sampurna lamun aya jelema diciptakeun ku Gusti Allah kuari nyana teu daek datang ketika dipanggil ku Allah berarti otakna kurang sampurna. Kurang sampurna boro-boro ku Gusti Allah. Ieu aya urang boga bos, kemudian bos manggil urang, urang ke bae. Ih, cak bos teh tolol-tolol teh geus budak. Dipanggil ku aing dibere ganjaran ieu. Teu daek datang ku bos bae gi goblok-goblok atuh komo ku Allah, ngan ngagoblok-goblokna Allah mah engke diasupkeun ka neraka sakitu doang. Sakitu doang lantaran bangkawara. Mentak di akhirat teh di akhirat begitu dek dikanarakakeun kunaon abdi dikanarakakeun. Cak Gusti Allah tu siapan digerokkan ku aing baheula teu ngajeding. Teu ngajeding teh bahasa mana eta teu ngajeding? Sia digerokkan ku aing teu ngajeding, teu ngadenge sia teh akeukeuh bae. Keur ngabengkel keukeuh ngabengkelna keur di pabrik keukeuh di pabrikna keur di sawah keukeuh di sawahna keur di warung keukeuh di warungna hah keur dahar keukeuh daharna pan sia digerokkeun ku aing kita ka aing kulaun teh kana mantek aing greget ka sia ketika di dunia ku aing digerokkeun sia teu daek ngahareup ka aing maka ku aing indek diseuseuhla make seuneuh sabodo sia kalau kadit jadi salah urang digerokkeun teh daek mantek aing kurang kumaha kasia, aing mere rizki kasia. Tapi ketika ku aing digerokkeun sia kunaon ngajauhan cek ku si Allah teh. Ku aing kurang kumaha aing, aing teh mere sehat kasia. Tapi ketika ku aing digerokkeun sia ngajauhan, aing kurang kumaha kasia, nya mere sehat, nya mere rizki, disarekeun ku aing, dikawinkeun ku aing. Tapi ketika ku aing digerokkeun sia ngabalir bae ngajauhan ka aing, aing greget kasia, aing beberean kurang kumaha kasia. Tapi sia teu terima kasih. Nah ieu mah aing karunya kasia, ku karunya na aing kasia, ku aing diasupeun ka neraka. Eta teh karunya na Allah eta. Berarti lamun urang ka neraka berarti dipake karunya ku. Lamun make akalan sampurna mah kos kitu tah. Mun make akal nu sampurna mah bayangkeun ku urang coba. Kurang kumaha aing cek Allah kasia ti eueuh diayakeun sia ku aing sanggeus saya dirizkian sia ku aing berarti ku aing sia diurus ti leuleutik sia ku aing diurus melalui indung bapak sia na ku aing dibere rizki haju sia bisa neangan rizki rizki sorangan cak sia padahal mah meunang ti aing disehatkeun sia dikawinkeun sia ku aing dibere bisa meuli motor dibere bisa meuli mobil panang aing tapi kunaon ketika ku aing digerokeun ti teh salat sia ngabalieur bae aing gereget sot tak iya teh tak sia teh digerokkeun ku aing teu daek aing karunya kasia ku aing di kanaraka keur heula entek urang engke munuhun atuh nuhun atuh Gusti di kanaraka keur mah neuk wae itu deuk mana nah ieu lamun otakna urang sampurna
ngadengi suara azan cepat. Tapi lamun kurang sampurna akalna, bahkan akalna teh hampir eueuh. Ieu mah kafir hampir eueuh mah. Nu teu sampurna urang iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah ketika ngadengi suara azan, urang teu maelu. Tapi eta di Mekah mah heran jawara ge jawara lumpat. Lumpat beus ditinggaleun salat. Hebat eta komo santri mah tuh. Asal ngadengi azan bae geus bungah geus di Mekah mah. Boga sameter bae tempat yang salat geus luar biasa bungah. Di pikiran anak di imah ke aing deket tol wae cenah ieu barang datang wae ka imah. Masyaallah, masyaallah deket masjid ge aya nu 2 taun teu ka masjid-masjid teh ka haji eta. Kurang Cikupa eta. Ya Allah ya rek hese-hese ting. Aya naonan awak kurang ieu? Aya naonan awak kurang? Ja waliullah mah getol jasa, ja ulama solihin mah getol. Geus urang teh neuleuh ka para wali Allah, neuleuh ka solihin nyana mah getol amat salatna. Bahkan memeh salat memeh waktu teh geus kieu bae boga wudu nyana mah nyekelantas beh bae. Berarti seakan-akan nyana nungguan waktu salat atawa nyana diuk bae di kursi. Eta teh diuk teh aya maknaan, teu ngedeng, teu sare, tapi diuk bae neuleuh nyana jam jasa 10 menit deui ieu ka zuhur. Diuk bae nyana bari ngaroko malam. Eta maknana gede jasa, diuk eta keur ngadagoan asupna waktu salat. Masyaallah. Eta mun pae geus ka sorga. Mun pae teh geus ka sorga, urang mah teu boga peperasan kumaha, urang neuleuh jam. Ye, jam 12 kurang 10. Sare kagok cek urang teh ye dahar jang geus. Yuk, bae urang bari ngaroko bae langsung. Maknana eta keur ngadagoan asup waktu salat. Eta teu kanyawan pan urang. Eta teu kanyawan. Aya deui nu kieu di Cikupa malah jam sore ya, jam 10. Oh, jam 12 kurang 10. Heuh, asup ku tere-tere nya. Sia geus saha heula, heula lain. Heula lain. Bapa majikanna ge mun azan ulah digugurangkeun nya. Paroyang aya kakak ye. Ih, pan kitu amat ka aja. Heuh, paroyang saudangna bae lah. Heuh, atuh sapodo teh eta mah tolol teh mah. Hebatan nu tadi teh. Geus tadi bae diuk bae di kursi teh. Kalau nyeun kopi lah ka pamajikan. Maya ki si ngopi. Ingkunana ngadagoan waktu sholat be, ya, 10 menit be, sedang bareng aya bareng tilu rukun. Waduh, aku tinggalin. Eta bari diu, bagi eta ngadagoan waktu sholat. Eta mahal eta waktu. Hebat jasa eta waktu pake ngadagoan sholat. Ya Allah, ya Rabbi. Eta penting teh, bae jam 4 sholat ya diu, bae ngaji. Tidak maksud kan nungguan sholat lah diu, bae tadi. Mana nama mahal? Eta kerep, bae hudang jam 7. Nah gitulah ieu masalah azan. Jadi urang nyaho kuari horenganan di mimpitian azan di Madinah hasil daripada ngimpi tilu sahabat kemudian ditambahan kursi dina Bilal maka as-salatu khairum minan naum dina sujud dina subuh kemudian ditakrir ku Kanjing Nabi ane ditetepkeun tinggal asup ka Indonesia ka dia teh be wali sanga dakwah di samping azan make tongtong make bedug. Ieu wali sanga ieu bagawe wali sanga ieu. Wali sanga ieu mah ieu nya azan, nya tongtrong, nya bedung. Mimiti tongtrong heula, baheula tongtrong. Tah, tah, dibedugan ku wali sanga teh. Lantaran aya anu nga, kitu ngamun nazoro. Hei, eta teh pagawean Yahudi baheula. Ya, wali sanga mah dijawab, mun tongtrong doang pagawean Yahudi pan ieu mah make bedung. Itu bisa, atuh mun mun tongtrong lah, eta haram, ieu make bedug. Jadi teu naon, tangan bedugna ge nu sabeulah, ulah anu di dieu ayaan di dieu ayaan. Lantaran nu di dieu ayaan nu di dieu ayaan mah lain bedug, kendang ngaran eta mah. Tama Cecep Supriyadi tama atuh ka ditu. Nah, teu meunang teu haram, bedug beus sabeulah doang tah, make tongtrong make bedug rencap. Geus mantes tongtrong, bedug adan. Ieu pagawean wali sanga. Terus datang ka kuari. Teu bisa dileungitkeun Surabaya, Semarang, Banten, tetep bae aya kontrong, aya bedug. Muhammadiyah anu paling gregeteun jasa mah, eueuh ti Kangjeng Nabi na jeung nyana teh. Cek cek Muhammadiyah, eueuh ti Kangjeng Nabi na, ti Kangjeng Nabi mah aya azan hungkul. Cek urang bener teh ti Kangjeng Nabi na, tapi ieu ti wali-wali sanga. Geus, siap teu make bedug teu make tongtrong, aing mah make bedug make tongtrong, bahkan ku aing leuk ditambahan bedugna lantaran siap ngaulahkeun ka bedug, bedugna ku aing 12. Tapi di Banten mah 12 bedugna. Iku gregetna ka Muhammadiyah.
Gugur ke Muhammadiyah ketika Muhammadiyah ngomong, "Hai, bidah eta." Ka dia sia ditakor ku bedug leutik sia. Hah, encan nu gede ye, nu leutik we heula. Mentak lompat jana. Leungit hiji aya 11 cm si aing mah ye. Jadi menang para wali tetep beduga, tetep itu bisa dilengitkan sebab hasil dakwah para wali datang ka tekal. Kunaon eta para wali kos kitu lantaran baheula teh ku azan teu kadenge. Ku azan teu kadenge sedengkeun jelema ka sawah, jelema ka ladang, jelema ka leuweung, jelema ka gunung. Ku azan teh teu kadenge aya keterbatasan suara paling mah suara 20 meter. Allahu akbar, Allahu akbar. Cak para wali teh ieu teu kadengean ieu. Nyeun tongtrong, tongtrong di bedugan. Ah, memena tong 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 tolong macam tu. Nah, itulah jadi kadenge, nu di sawah kadenge, nu di rumah kadenge, nu di ladang kadenge, nu di leuweung kadenge, nu di gunung kadenge. Suara tongtong yang beduk langsung pacul di barawa, nu di pasar segala rupa baralik ka imah. Di jalan kadenge suara Allahu akbar, Allahu akbar kadenge. Tuh Allahu akbar, Allahu akbar. Awalnya tongkrong heula mentak teh sebutan. Geus tongkrong teh encan sih. Lain geus azan tadi urang mah lain. Lain kabeh geus tongkrong encan. Tah, jadi nya mah ditanyakeun tongkrong. Jadi sanajan ditipu ge ku urang teh jelema eta mah tongkrong tongkrong tah tongkrong tah. Geus teh azan ge masalah, geus penting atongkrong we. Teh eta teh lain lalagaan para wali datang ka mengakar ka anak cucu urang. Dakwah para wali maka tongtrong jeung maka beduk geus kadenge ku sia tongtrong geus kadenge ku sia beduk lain adan ngomongna ge tongtrong jeung beduk. Nah, kabelah dieuna teh dipermasalahkeun ku Muhammadiyah. Nah, tetep bae NU mah make tongtrong jeung beduk, Muhammadiyah mante. Geus berlawanan terus dihijikeun lah ulah jadi berlawanan, ja maksudna mah ngajak-ngajak kene. Alhamdulillah, eueuh masalah geus dipermasalahkeun deui ku ari. Jil ngamasalahkeun. Apa itu tongtrong? Eta Amerika gregeten jasa. Itu apa itu? Yang ngagayot-gayot di masjid, ha? Hae tan mata kuari Amerika gregeten jasa ka tongtrong. Ah, di masjid nyarieun tongtrong nu bodeh. Asal Amerika gregeten jieun kurang. Kuari teh Amerika teh gregeten jasa ka tongtrong. Lantaran lain ka tongtrong lah makna tongtrong na tanyana. Aing greget jasa cek Amerika asal tongtrong jelema hararudang. Asal tongtrong jelema hararudang. Salat maksudna. Berarti tongtrong lah ye. Nyana ngahajar tongtrong na. Make Muhammadiyah, make Persis, make Jil. Ah, enggak boleh itu. Enggak ada dari nabinya. Tetep bae urang mah tetep bae make tongtrong. Make deh. Kokos ieu ye, ai Jumat teh make naon kadang-kadangna? Tongkat teh. Eueuh ti dituna. Lain eueuh padahal mah aya ti Kangjeng Nabi nah ngan dikaburkeun ku Muhammadiyah. Lah gua ge make bae teh tongkat urang. Mun aya Muhammadiyah nanya, "Hei, eueuh ti Kangjeng Nabi na, jang naon eta? Jang nyolok mata sia goblok." Hese-hese, aing mah geus. Geus kabur-kabur sia, pokona mah geus, mah dilayana make dalil ku aing mah. Nah, deuleu ku sia geus di benderan kan. Heeh, ka ieu, jang mata sia aing mah geus. Ini beres. Eta keur carita sompralna tapi maknana luar biasa nya. Nah iya Ki Bilal harita titana yang kaluhur maksudna naon elat na elat elatnya supaya kadenge nu mandak minantu Syekh Nawawi kinajihun iyalah nyen make sompok can asa peker kaleng dibentukeun ka sapeker kemudian kabelah dieuna teh dileutikeun terus di dieuna aya paranti suaraan nyana lamun azan kitu teh Allahu akbar Allahu akbar ti takos Syekh Nawawi eta kos kitu teh eta can aya sapeker tadi zaman Syekh Nawawi eta geus kos kitu tah maksudna supaya kadenge atuh kuari naon hesena sape kerja aya. Tak eta teh mantak anu ngaharamkeun ka sapeker teh teu kaharti sebenarnya mah teu kaharti make jeung ngaharam-haramkeun sagala pada eueuh ti Kangjeung Nabina. Lamun dalil eueuh ti Kangjeung Nabina lain sapeker bae aja mobil ge eueuh.
atuh hese-hese amat inu patali jeung hukum atuh ngadalilan teh. Batak ditangtangan nu ngaharamkeun ka speaker ku ahli Bukhari baheula di Bandung ditangtangan eueuh tai-taina acan. Komo hitutna mah geus. Eueuh, komo Gus Dur mah ketika aya bahasul masailian kemudian diusulkeun masalah speaker nya seri we udah enggak usah, udah sono aja katanya ke Cianjur aja. Kamu kalau ngaharamin speaker diamnya di Cianjur sono. Ya eta Gus Dur tah ngomong, udah diam di Cianjur jangan kemana-mana kamu di sono. Eta bahasa Gus Dur ku embung-embungna bahasa eta mah cek nya teh atuh mun cara bahasa urang mah naon kitu ngaranna itu hirup teh ngan saukur sakuak doa katurban ku batok sakitu atuh deuleuh batur matur tapi sejarahna di urang Syekh Nawawi nitah berarti supaya kadenge kan suarana kadenge teh Allahu Akbar Allahu Akbar kuari mah tuh geus teu kudu make kos kitu make speaker bae. Yes, aki-aki gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadengnya. Shallu la ilaha illallah. Shallu la ilaha illallah. Kadengnya batuk-batuk gitu. Kadengnya kese guru hese-hese. Dawan salah aja iya tuh. Masya Allah, Masya Allah. Naman tak kabali nger jelema ieu ngaharamkeun speaker kabari nger adapun ka ditu ngagunakeunana tetama tergantung alat mah kumaha maklutna panjang caritana tuh geus berarti alatna kumaha nu ngagunakeunana digunakeun kana haram jadi haram digunakeun kana sunah jadi sunah digunakeun kana makruh jadi makruh digunakeun kana wajib jadi wajib ieu alat ieu kos kitu. Wari ayah berjamaah sa masjid suara imam teka denge ka tukang masjidna gede kira-kira setengah hektar atau sa hektar tanda teh kudu bareng Allahu Akbar ruku sami Allahu liman lamidah Allahu Akbar urang teu dimake speaker teu gadukung bisa-bisa imam mage sujud nu di tukang macan ruku-ruku aja ha. Dari sama, engke imam nak ngis dua rakaat, iya masih nangtung kene bae. Ayo coba hatu, nah umur pake speaker, jadi wajib pake speaker. Nah, jangan nyeragamkan, iya seruku, iya sujud, Masya Allah, kok hese-hese teh. Nya hese-hese teh, satu waktu, bae satu waktu, kurang lobaan, sholat jumah, kemudian sampai kena parem, pas sholat jumah, bener bae. Imam mak, nu diharap mak ngisara rujud, anu ditukang maka karak ruku. Kesulitan. Tak, aku dah tampil seorang. Tak, kurang sholat lobaan ye. Cara di Mekah. Kemudian gitu parem ye na ye. Nauna karangarana speaker na. Kudu ayah nu jadi mubalig. Seorang, jang geragamkan. Allahu Akbar. Imam teruku. Sami Allahu liman hamidah. Lamun urang bisa bari sholat. Ulah niat ngabejaan, niat zikir, silakan. Tapi lamun urang niat ngabejaan batal. Kudu kumatu, kudu nuun teh salat. Kudu teh salat bareng nuun teh salat teh jih. Itu acak-acakan tuh, nyana di sisi bae kieu. Teh salat nyana mah di sisi bae kieu. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ya masa dagna jeung teh salat ieu. Meunang ganjaran tanya atau meunang ganjaran. Malah urang mere rokok geus masalah. Atau masalah sama ngamejaan bakturnya nanti sholat. Allah Akbar. Jadi nama saya jadi nama Subhanahu Wa Taala. Biar dia Subhanahu Wa Taala bangun kita. Imam dia lagi tapi nyana dia lagi imam. Kayaknya nana sang dek nanya nana imam kemana nyana kemana deh. Masya Allah tadi mantak di Madinah. Lagi sejarah ragu deh. Ayat tu nanti sholat mau balik deh. Coba kita lagi perhatikan. Boleh sok memperhatikan. Ayat nanti sholat. Jangan nanti sholat. Yang ngamejaan doang. Aki-aki kan. Iya, bae di luhur teh, sajen salat janawan teh. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nyana culak cileuk. Ieu horeng ngandan ieu. Manusa na ieu ieu. Coba ge mun ka Madinah sekali-sekali waktu nyana teh salat emang bener. Mending ngulah salat daripada salat niat ngabejaan batal. Batal nyana sholat bari ngakos urang imam salah subhanallah lamun urang niat ngabejaan atuh batal urang menyakir sholat aya ngabejaan kudu niat zikir lamun kurang-kurang mah pan urang jadi batal
Tuh gitulah nya, iyalah masalah adzan. Jadi ternyata hasil mimpi ditetapkan ku Kangjeng Nabi, dipraktekkan melalui Ki Bilal. Ku Kangjeng Nabi dititah suarana anu bagus turnu panjang, ulah make kuruna kernik takte-takte jeung tarjiat. Kemudian deui eta sakadar makruh, di samping eta ditambahan ku Ki Bilal, as-shalatu khairum minan naum. Jelema anu henteu daek nyamperkeun azan, atuh ngejek-ngejek teu meunang dijieunkeun pemimpin. Wa nuzila wallahu a'lam.